Yo di elektronikan Bapak Ibu sekalian ieu burukeun kadar ieu ieu barangna marulus keneh. Sok geura paleser meh di bumina aya barang elektronikan gaya listrik jadi mahal. Ah, eta TV sabaraha berwarna, sabaraha pangaosna? Aduh, punten di but di ical. Nah, atuh teu diical mah make dipajangkeun di hareupeun toko. Abdi bogoh ka TV eta wios rada awis oge. Sakali deui ibunya ieu mah moal diical. Tuh bilih bade meser TV mah tadi toko sabelah nu di dinya ibu tah nu di dinya. Balina oge ieu mah sanes TV da open paranti kue. Aduh.